Aduh, irahan. Dia cau aing gede na, segede kieu bae geuning. Di bibitan ongkoh, di oreang ongkoh. Angger be leutik, irahan tong gede na. Aduh, cuy. Jack, woi bangun Jack, woi bangun, Mal, woi, Bom, woi, mana, woi, sincep eta mah, ayeun cep, woi, aduh, saya nunggak geruan aing tadi, di mana eta jamana, woi, ayah suara ujal mah, di mana iyo, oh itu budakna. Kurang iya dah. Nyaho yang iya. Wih, juga nama iya. Mas mabuk iya. Aduh, iya mabuk nak. Kacau ya. Gotong bae ta. Gotong bae gitu. Ayolah. Ayo, gus, gerak, gotong. Gum, kumaha iya gum, kelanjutan iya. Apa orang lanjutkan tah? Yuk, kumaha iya cep. Lanjutkan lah, tambahan mini. Ayo siap, mangkat. Adio. Nah, mantap. Ayo lah, Gum. Minum. Ayo. Siap, tos yes. Dulu, guys. Woi, Gum, hulu aing melir ieu. Apa lobat deui dapat setikin urang minumna ieu. Urang loba meureun eta mah setik kene, mah nya kakara gebek tilu geus teler. Woi, tapi urang mah selir ieu, hulu geus suku geus teu napak ieu mah ieu euy. Rada baunan ya, Gum. Aduh. Ih, heu cep, geuning bau. Wih, heu ogum poho. Orang can obeh urang. Deuleu, lengket. Astagfirullah, si horeng si Jamal can cebok tadi tos lompat. Ogum, mending hayu gebugan bae lah, Gum. Yuk. Yuk gebugan lah.